Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah kita pada malam hari ini masih bisa melaksanakan kegiatan kita pengajian tiap malam Kamis. Kita selalu mengharap pada Allah, mudah-mudahan kegiatan kita ini mendapat bimbingan dari Allah dan dapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Juga mudah-mudahan saudara kita yang dalam keadaan sakit atau mungkin berhalangan lain diberikan kesembuhan, juga diberikan kelonggaran dalam rangka bagaimana mempertahankan istiqomah dan melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Minggu yang lalu dibahas tentang wanita yang tidak boleh ditikah. Kita sudah dijelaskan, puas tidak puas itulah tinggal kita baca di tafsir-tafsir atau mungkin di bab fikih ataupun di dalam terjemah Al-Quran, bahwa kita boleh nikah, tidak boleh nikah itu karena masalah akidah. Kemudian juga di dalam surat An-Nisa ayat 22 ini juga tentang ketidakbolehan menikah dan siapa-siapa saja orang yang tidak boleh ditikah. Ya. Kita umat Islam harus tahu, jangan sampai salah. Bapak kalau salah ini nikahnya fasid, rusak. Kalau diteruskan juga, ya dosa malah. Kita dihukum karena salahnya. Dosa karena kita juga tidak mau mencari, mendengar ya, tentang syariat nikah. Di dalam surat An-Nisa ayat 22 di sini diterangkan wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahisyatan wa makta wa sa'a sabila. Pada zaman jahiliyah, ya, zaman jahiliyah nilai wanita itu sangat rendah, disamakan dengan benda. Zaman jahiliyah tuh ya, bisa diwariskan ya, itu wanita. Jadi harga wanita itu bisa disamakan dengan benda yang bisa diwarisi. Ya, mending lah mau diwariskan nama gelisnya. Kita lamun goreng dipaksa kudu neruskeun urut bapana kira-kira kumaha. Nah ini. Sehingga ayat ini larangan tentang nikah dengan perempuan bekas ayah satu ayat. Sebab ada di ayat 23-nya tentang siapa orang-orang yang tidak boleh dinikah, baik secara nasab, secara persusuan, juga secara musyawarah. Gitu kan? Tapi ayat ini misah. Dan ayat sebelumnya, ayat 19 di sini Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la yahillakum an tarisun nisaa karha. Ya. Orang-orang yang beriman, janganlah kalian
tidak halal bagi kamu sekalian antara nisaa mewariskan istri. Nisa di sini perempuan, di sini adalah istri. Di ayat 19-nya. Gitu kan. Kenapa demikian? Sebab zaman dulu, zaman jahiliyah itu perempuan dianggap rendah, dianggap derajatnya di bawah daripada laki-laki, bahkan lebih rendah, sehingga disamakan dengan barang. Itu ketika perempuan dalam keadaan haid diasingkan kan, dihijikan jeung domba. Bahkan ketika Rasulullah saat-saat lahir ketika itu, kalau lahir anak perempuan dibunuh, dikubur koropes kan. Ini yang pernah dialami oleh Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah, ketika beliau dalam keadaan jahiliyah. Makanya Umar bin Khattab kadang menangis, menkerngahuleng teh, kadang ketawa. Kenapa menangis? Sebab ada anak putrinya yang dikubur hidup-hidup. Begitu lahir, sediakan lubang, masuk. Kenapa ketawa? Sebab beliau ini sering bikin Tuhan. Tuhannya tina roti. Terus disembah. Terus disembah dipreteli. Tuh, ayat Tuhan disembahnya. Dibikin ku manusia. Disembah, dihormati, diagungkan. Satu saat ketika lapar, Tuhan itu sama makanan dibikin dari roti, adonan meureun gedenya Tuhan lagi. Mun urang mah meureun ukuran perempuan manusia kintal sih dia. Montok jangkung badag. Itu dialami oleh sahabat Rasulullah ketika beliau ini zaman jahiliyah. Ketika Rasulullah belum lahir. Nah, ini. Kemudian ada sisa-sisa. Surat An-Nisa ayat 22 ini asbabun nuzulnya adalah yang diceritakan oleh Ibnu Sa'ad dan Muhammad bin Ka'ab bahwa zaman itu Abu Qais Saifi bin Aslak beliau ini wafat. Ketika wafat, dia punya istri, isinya diwariskan kepada anaknya. Oh, nya agiki dengan warisan we lamun zaman ayeuna nya. Tapi urut bapak ngan lain indung nu ngalahirkeun. Naon sababna da teu hiji isina ge. Zaman jahiliyah teh lebih dari 2, 3. Gitu. Ngan lamun lain indung nu ngalahirkeun, kemudian si bapana maot, eta budak teh diwariskeun ke anakna. Istri teh diwariskeun ke anakna. Mau tidak mau. Ya, makanya di sini Abu Qais Saifi ketika wafat istrinya diwariskan kepada putranya Misan. Ya. Bahkan tidak diwarisi harta, malah diwarisi teh istri. Istri bekas ayahnya. Itu. Tapi ketika dan nggak ada kawin, ya, ketika dia menerima warisan, tidak diberi nafkah pak, data diwaris harta ke bapak nanage, tidak dinafkahi. Taya magis zaman Rasulullah terus lahir. Asbabun nuzul ayat 22 surat An-Nisa. Kemudian si istri bekas ayahnya itu karena sudah milik anaknya, mengajukan kepada Rasulullah. Maju, Rasulullah, saya ini diwariskan kepada anak Qais. Tapi saya tidak diberikan nafkah. Lalu bagaimana katanya? Ya. Nanya kepada Rasulullah. Rasul menjelaskan, menjawab, udah kamu pulang. Pulang. Nah, istrinya tuh si perempuan warisan itu, yang istrinya Qais itu pulang. Setelah tangkap pada Nabi, Nabi tidak menjawab, cuma mengatakan pulang. Mudah-mudahan Allah memberikan penjelasan
tentang masalah ini. Akhirnya turun ayat An-Nisa 22. Gitu kan? Yang bunyinya walatan kiu manakaha abaukum. Janganlah kalian menikahi ya, istri-istri bapak kamu atau mantan istri bapak kamu, manakaha abaukum. Ya, mak itu di sini perempuan maksudnya. Barang kan manakaha gitu. Abaukum minanisa. Apa-apa yang sudah dinikah oleh bapak kamu minanisa dari perempuan-perempuan dari istri-istri ilama qad salaf. Ilama qad salaf kecuali yang sudah lewat. Ya. Nu tos kalewat mah tos kagok, tos tanggung dihampunan ku Gusti Allah. Ya, nu baheula. Tapi lamun ayeuna urang apal siga urang geuning. Aya sugan teh judi itu teh haram. Terus we urang teh judi. Da teu apal sugan teh haram. Ya. Aya sugan teh ngurangi takaran teh mun jual beli teu haram. Geuning 100 milu pengajian mah ternyata haram gitu teh. Itunya ngurangi timbangan teh sugan teh haram, ternyata haram. Gitu. Mengoplos barang-barang yang mengatakan di atasnya bagus, di bawahnya jelek, sugana teu haram, geuning haram. Pan ayanya dioplos model barang merep beas luhurna mah alus, tapi handapna luhurna 12.000, handap 8.000. Dikocoknya kada dagang beas ya. Atawa luhurna dana secara halus ka handapna ada borongan teh ya. Iya mah ibarat pan urang teh eta nu objek ieu teh kudu teh. Eta. Ta eta. Aya contohna mah huluna nu asupnya nu amisna. Pas ka handapna geuning haseup. Sugan teh teu haram nu kitu teh. Tah lamun teh serang eta teh barang teh haram, sugan teh urang teh jeung bank teh teu haram. Ya, hubungan jeung riba teh ai sugan teh teu haram. Ternyata geuning haram. Tah lamun tos apal kitu mah urang wajib ninggalkeun perbuatan yang dilarang oleh Allah walaupun sudah terlewat. Nya geus apal mah. Nah, neangan dewe nu alus deui nya ulah urut bapak urang. Gitu kan. Neangan nu masih kena gres gitu. Makanya di sini di ayat 19 ya, janganlah mewariskan istri-istri itu dengan dalam keadaan karha, terpaksa, dipaksa karena kebiasaan zaman jahiliyah. Mau tidak mau diwariskan tanpa ada nikah. Itu udah ke anak ya malebar ku batur mah. Tapi orang tos ngupingnya aya budak nikah jeung indungna da lebar cenah kabaturkeun mah bapana maot budakna lalaki deukeut jeung indungna lila-lila meureun haneut mun geus haneut kan nyetrum mun tos nyetrum deg-degan terus deg-degan aya kada setan mah Pak setan atuh yang namanya iblis itu ya, tidak melihat siapa dia dan tidak melihat bagaimana panca kaki yang namanya iblis menggoda manusia. Makanya ada pernah saya baca ya di buku atau di media bahwa ada anak ya nikah dengan ibunya. Itu kan udah jelas yang namanya si bapak memperkosa anaknya tapi enggak sampai dinikah. Anak bapak memperkosa anak mah banyak kan sampai hamil banyak itu mah ya tapi bukan melalui pernikahan gitu kan itu mah karena nafsu yang bejat ya yang tidak berakhlak itu
Makanya setelah datang Rasulullah, datang Islam, itu teh dihilangkan. Makanya di sini kata Allah, innahu kana fahisyata wa makta. Perbuatan ini perbuatan yang sangat bejat dan sangat dibenci oleh Allah. Kata-kata makta dalam Al-Quran hanya 6. Saya baca di Fathur Rahman ada 5 itu. Ya. Dan 2 kata maktan setelah kaburo, ada 2 kata di Al-Quran. Satu di surat As-Saff ayat 3, yang kedua di surat At-Taghabun. Surat Ghafir. Surat Ghafir alias surat Al-Mu'min. Saya nyari-nyari surat Al-Mu'min nggak ada, Al-Ghafir nggak ada di Fathur Rahman tuh. Ternyata Al-Mu'min. Dan tidak ada di Fathur Rahman ayat Al-Quran yang mulai hurufnya gin di situ. Ya, sudah doa. Harusnya kan fa langsung. Nah, ada 2 kata, ya. Lafad maktan teh itu masdar bukan fiil. Fiil makan ada fiil madi yang lewat, fiil mudhari yang sedang atau akan, fiil amar harus dikerjakan. Ini maktan, siga doroba yadribu dorban. Doroba geus neungeul yadribu bakal neungeul. Dorban ieu mah neungeul temenan. Kan taya bukan fiil. Ya, neungeul temenan. Sebenarnya tuh. Neungeul memukul sesungguhnya. Taya ge maktan atau maktun. Jadi hanya ada 2 di Al-Qur'an. Ya, kata-kata maktan digabungkan sebelumnya kaburo. Di As-Saff. Gitu kan? Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kaburo maktan. Jadi sangat benci Allah. Kaburo maktan. Sangat besar ya bencinya Allah kepada orang yang ngomong, merintah, mengajak berbuat baik tapi dia tidak. Antaqulu ma la taf'alun. Tapi lain bab nikahnya. Lain ngajak nikah lain, nerangkeun bab nikah, neng bapak teu nikah deui, lain eta. Nya lainnya, baikeun. Lain kitu pan ilmu teh aya nu kudu dilaksanakeun nu teu kudu pengetahuan hungkul. Gitu. Eta mah teu asup dosa. Sim kuring nerangkeun poligami, geuning eta teh Nurdin gecan poligami misalnya. Eta mah lain berarti teu ngamalkeun ilmu Pak Haji. Moal ngasup ke boroh maktan nu kitu mah insyaallah moal. Gitu mah. Jadi Allah paling benci ka jalma yang mengajak berbuat baik tapi dia tidak, kaburo maktan. Ya, antaqulu malatab 2 kali lipat eta mah. Ya, sangsina ge siga dia azab geuning. Kita di alam di sana teh di neraka teh kan orang pada renang di neraka. Ditanya, kunaon maneh renang di neraka? Sabab simkuring di dunia baheula milu ka guru-guru simkuring. Ya. Simkuring akhirnya seperti ieu. Pan agama teh gitu, lain dikira-kira, lain dirasa-rasa agama tuh. Lain dipapantes ku jalma tapi agama tuh ada landasan hukum. Bakal renang di neraka. Ditanya kunaon geuning renang. Da kuring teh baheula teh ibadah teh nurutan guru simkuring. Makana siksa guru simkuring teh tuh 2 kali lipat da simkuring beus teu berustek pan. Bebarengan nya guru simkuring makana urang tong taklid ka guru kudu maca deui. Tong puas ilmu mah. Nya. Siga di kampung geuning puas diajar teh di madrasah cukup sakitu wudu teh siga kitu. Bacaan salat iftitah teh siga kitu baheula. Tah urang teh embung maca deui, embung mendengarkan deui. Itu. Ya. Akhirnya apa? Ya itulah banyak aturan yang memang dari sononya enggak ada tapi kita melaksanakan. Bahkan wal anhum. Bukan cuma disiksa 2 kali ya Allah, tapi wal anhum laknat. Laknan kabir dengan laknat yang paling besar. Tuh.
Maka ya kita jangan sampai menyampaikan hal-hal yang memang ya tidak jelas sumber hukumnya gitu. Nah ini ya. Kita kembali, makanya dalam ayat ini kabura maqtan innallaha taqulu ma la taf'alun. Sungguh besar dosanya ya. Orang-orang yang mengatakan, yang mengajak tapi dia tidak melaksanakannya. Seperti ngajak berjamaah. Yo berjamaah. Orang tetap berjamaah. Ngajak poligami. Itu poligami gitu ya. Nah, jadi eta malainnya gitu mah gitu. Nah, eta kan kemampuannya gitu. Jadi sangat benci Allah tuh. Nah, di sini juga orang yang nikah atau dapat warisan dari ayahnya, dapat warisan istri, bekas istri ayahnya, itu maktan, fahisyah. Ya. Fahisyah teh jadi perilaku yang wah sudah kayak itu ya kayak kemarin LGBT model gitu. Zina saja antara laki perempuan sudah wasa sabila, jalan yang sesat, apalagi yang begitu. Nah ini juga fahisyah, wa maktan. Ya. Kemudian wasa sabila dan sejelek-jeleknya perilaku atau jalan, ya wasa sabila. Nah ini. Jadi yang pertama maktan kaburo dikaitkan dengan maktan di dalam surat As-Saff ayat 3. Yang kedua kaburo maktan disatukan dengan kaburo sebelumnya kaburo itu dalam surat Ghafir alias surat Mukmin Al-Mukmin. Ilamun ada Quran, ada juga ya di Quran tuh ada yang Ghafir ada juga yang Al-Mukmin. Kalau yang saya Quran Kabir itu suratnya surat Al-Mu'min di situ. Ayat 35. Ya. Yang bunyinya Adzin jadiluna fi ayatillah bighairi sultan. Ya, orang-orang yang memerangi ya, dalam ayat-ayat Allah bighairi sultan, menyalahi, memerangi, mempermasalahkan ya, hukum-hukum Allah dengan tanpa alasan. Ya. Menyalahi agama Allah tanpa alasan, tanpa dalil. Itu. Atahum yang datang kepada mereka kaburo maktan ini juga. Sungguh besar murka Allah. Ya, murka. Sungguh besar murka indallah di sisi Allah. Ya. Wa indal ladzina amanu dan di sisi orang-orang yang beriman. Jadi orang-orang yang memusuhi ayat Allah, yang menyimpangi ayat Allah tanpa ada alasan, ya, yang menyimpang dari ayat Allah tanpa alasan, bighairi sultan, kabura maktan. Ini juga besar, ya, besar kacida bahasa Ciamismenya. Ya, benci kacida, bendu kacida, sangat marah kacida Allah. Ya. Dan orang-orang yang beriman kadzalikatullah ala qalbin mutakabirin jabal. Demikianlah Allah mengunci hati-hati orang-orang yang sombong, juga orang yang berbuat sewenang-wenang. Jadi ada dua ayat. Sok ngade moal aya Pak, milarian deui eta kabura maktan, ya kabura maktan. Itu mung aya dia dua ayat. Ya. Mung maktan kata-kata maktan aya di 6 surat, ya gitu kan. Tinggal yang kelah di Patroma tadi apa Al-Faros apa ya itu ada yang lebih jelas. Nah ini jadi orang-orang yang menikahi atau hanya menerima warisan atau juga mungkin menikah dengan istri bekas ayah tapi bukan ibu kandung karena si ayah ini isinya lebih dari satu, itu diharamkan. Ini misah ayatnya satu. Sampai ayat 2-3-nya ini nerangkan siapa-siapa saja orang yang tidak boleh dan haram untuk ditikah. Itu di An-Nisa 23. Ya. Itu runtutan atau susunan orang-orang yang tidak boleh ditikah. Ya. Yang ada kaitannya dengan orang yang ditikah itu. Ya.
Sementara ada pertanyaan dulu tentang tidak boleh nikah bekas ayah. Kita lanjutkan. Ya. Jadi begitu datang Islam itu dihilangkan, ya, tentang perbuatan ini dihapus. Tidak ada lagi warisan istri bekas ayah, tidak ada lagi, diharamkan. Makanya walatan kihu. Turun ayat ini setelah tadi, ya, istrinya Qais itu ngaju pada Rasulullah bahwa dia tidak dinafkahi. Nabi itu tidak langsung menjawab. Ya, beda jeung urangnya, tak apal ge urang mah sok ngajawab. Urang mah sok tahu kadang gitunya. Ya, sok tahu urang mah. Ai Rasul mah pan liren heula. Yas'alunaka 'anir ruh, liren. Sahabat bertanya tentang ruh, yas'alunaka 'anil mahid. Liren. Baru beliau menjawab setelah ada keterangan dari Allah melalui malaikat. Nah, di stop sampai hari kiamat sudah kayak nikah mut'ah. Nikah mut'ah ini pernah dibolehkan di awal-awal Islam. Tapi langsung dilarang oleh Rasul sampai hari kiamat. Nikah mut'ah itu tidak boleh, nikah kontrak. Banyak yang nikah kontrak ya. Kasus katanya mahasiswa nikah dengan ketika dia dalam keadaan jadi mahasiswa, dia butuh biaya nikah kontrak. Beres kuliah dia misah, meninggalkan suaminya. Dan ada yang memang sudah niat nikah kontrak. Ya, dan ada kan itu Syiatum bolehkan nikah kontrak. Kita mah nggak boleh, ya, orang-orang Islam yang beriman tidak boleh nikah kontrak. Sering nikah wae ya niatin nikah gitu, tong nikah kontrak. Ibu juga kudu hati-hati bisa buka wadah orang punya anak. Ada orang yang nikah seperti itu, ditentukan waktunya. Sehingga di pengadilan ditanya, kunaon atau yang cerai atau sepa jodohna. Maneh ini arah renteng gitu centang. Ya. Saya penuh jawab gitu. Sepa jodohnya. Nah kunaon ya agak yang cerai. Tos teu suka Pak. Itu gara rampang pisannya. Siga tadi tuh nepi ka ngurut dada sim kuring mah Pak. Marisa menikah di bawah tangan. Ditanya saksi nu hadir menyebutkeun nikahnya sateh. Saksina ditanya, duana datang. Ditaruh sim kuring teh bapak jadi saksi mau dipitah ku saha disuhunkeun ku itu. Ai bapak apal rukun nikah? Perang Pak, aya sabaraha 5. Hiji naon? Syahadat. 2 salat. 3 zakat. 4 puasa. 5 kawin. Pak, berarti ya jalma teh teu apaleun rukun Islam. Nya. Berarti eta jalma teh teu apaleun rukun Islam. Sabab rukun Islam disebut rukun nikah. Aya panu kitu. Eta saksi nikah siga jamal siga kitu. Rek kumaha nyebut sahna atuh eta nikahna. Tadi dieu nya gegabahnya orang-orang tuh. Ya, gegabahnya orang-orang yang menyarankan untuk nikah di bawah tangan. Sabab kalau KUA mah rapih Pak, KUA mah diteangan, saksi teh jama-jama orang ngerti. Ya, orang-orang yang sudah senior. Lamun diatur mah sabab nggak mau diatur ya itu ngatur sendiri, akhirnya kan main hakim sendiri, masyarakat seperti orang datang ke situ 2-3 hari digerebek dikawinkeun harita siga Islami padahal kita menyimpang dina Islam siga Islami ya teu meunang ayeuna datang ka dieu padahal mah kan boleh ta'aruf ya ada Islam teh bolehkan ta'aruf asal dua-duaan wae. Masih kapangi dua-duaan kan teu kudu dikawinkeun harita sing jelas prosesna prosedurna tong kitu. Jadi main hakim sendiri mah ya gitulah. Arti main hakim sendiri lain hakim dengan sorangan. Aya hakim sorangan sidang tunggal Pak. Dispensasinya
mariksa nu dispensasi budak rek kawin di bawah umur hakim tunggal, hakim sorangan. Tapi lain make main hakim sendiri, dan mang hakim jalmana. Itu sendiri eta mah mariksa dispensasi mah. Bari teu ngotoga Pak. Ya, biasa baju safari bawa baju kumaha gitu, baju jas. Gitu. Nah, ternyata gitu Pak. Nepi kalebandinya eta saksi nyaksikeun sah nikah sahnya nikah dan tidak seperti itu. Sampai-sampai ditanya rukun nikah, jawabnya rukun iman, Islam. Tuh, berarti kan gegabah. Mestinya ustaz tuh hati-hati kan. Diteangan adalah saksina anu bener, nu jujur, anu amanah, ya tidak buat fasik gitu kan. Itu satu. Nu kadua tadi aya ustad oge. Ya. Daya dua kasus. Minggu kamari diperiksa cek sim kuring sok datangkeun ka ustad nasina hadir. Ternyata hadir ditaruh sim kuring ai anjeun naon pagawean cenah. Wira swasta. Naon aja di masyarakat naon ustad Pak, ai gawe ustad naon cik terang teu fungsi ustad terang panaon mun cenah eta cenah menangkeun jamaah nya ustad teh kan berkewajiban ngurus masyarakat mun loba boga murid meureun ngurus murid mun boga santri meureun ngurus santri nah geuning anjeun wawaniana ayeuna nyarankeun nikah pan aya lembaga nikah mah ada apa cek Islam gitu ieu pengadilan jang orang sah jang lain orang Islam dia terang teh undang-undang 74 teu acan budak ngora nyebut teu acan teu apa. Ya, cenah ustadznya wayahna da ieu teh di dunia. Ai hirup teh kudu agama jeung drigama, agama dipake, drigama ge dipake selama drigama ini tidak bertolak belakang dengan Al-Qur'an dan Al-Hadis. Ayeuna nikah dicatat bertolak belakang jeung agama teu? Teu Pak. Tuh. Jadi masih banyak masyarakat yang menganggap dirinya tuh sebagai kan dulu mah zaman Nabi belum ada pemerintahan Nabi baheula mah. Ai urang sareng Nabi. Ya, jauh urang mah. Ya. Ai zaman Nabi mah Nabi teh kepala negara, kepala pemerintahan, semua kebijakan Rasulullah harita. Ka Rasulullah datangnya. Sultannya Rasulullah. Gitu kan? Pemerintahan Rasulullah. Ari ayeuna papan Pak? Terus aya pemerintahan, ya nusah misalkan ayeuna. Dan undang-undang tidak bertolak belakang dengan aturan Allah. Kita harus bapak gaduh kendaraan gaduh. Aya naon surat aya naon bae PPKB, STNK, SIM. Di mana lahirna eta? Lahirna SIM teh tina KTP. Di mana lahir KTP? Di catatan sipil. Di mana catatan sipil? Tina buku nikah. Di mana nikah? Di Pak Ustad, mana buktinya di Pak Ustad? Takkan gitu di dunia mah. Ya, dan memang harus begitu kan. Quran oge dibukukeun bisi hilap dan teu kabeh otak jalma teh sami dibukukeun. Ngan teu kudu kabeh ngabukukeun Quran. Yo tiap orang ngabukukeun lain ibadah siga salatnya laksana ya Quran mah geus aya dibukukeun mah udah enggak usah semua orang ngabukukeun Quran. Pan ngabantahnya zaman Nabi kan teu dibukukeun Quran. Bukan. Dan di dia, amun ayeuna geus teu mampu kan orang tulis meureun. Tulisan bisa tercecer kan zaman Nabi ge dikumpulkeun. Dinu kayu, aya dina tulang, dina batu dikumpulkeun kan dihimpun aya teh. Kan dikumpulkeun itu. Teu kudu aya paikeun ngadamal Quran bisa nu salah dari ahlina. Itu tah jadi ya aya ibadah itu memang harus dilaksanakan oleh setiap orang. Aya ibadah yang teu kudu setiap orang, aya ibadah cukup sah khusus ahlina gitu. Nah, jadi kudu paham ya, orang Islam tuh kudu bisa ngebedakeun mana ibadah, mana urusan dunia. Itu sabab lamun nerangkeun ibadah teh sok disaledorkeun ku batur teh. Ada cenah geuning Rasulullah ge baheula cenah naik onta, ya orang naik kapal san urang kudu. Wah. Dari naik kapal mah lain ibadah tuh. Ya. Ek naik kapal ek renang ke Mekah silakan. Ek renang abdi mah ka Mekah teh nya syukur hebat.
sabaraha poe teh sugan renang tidak ke Mekahnya. Gitu. Jadi kapal mah eta lain urusan ibadahna. Gitu. Kan berkapal laut di urang 4 bulan ke Mekah teh. Jadi kudu bisa ngebedakeun antara ibadah dengan urusan duniawi. Banyak orang gitu ngabantana teh, eta mah cenah da. Geuning zaman Nabi ge naik onta. Atuh urang naik onta ti deuk ka Mekah nyan sok aya mah dek mah. Ya, gitu. Eta mah urusan duniawi. Rek nyieun mobil, rek naik onta, rek naik kapal, rek naik perahu, rek renang, rek naik rakit 2 bambu we di calian kali itu ka Mekah, ka mana ka Mekah, oh saya. Dina rakit ning, gitu. Terang rakit. Nu dibikin tina bambu di MTNTep asal ngambang pokona nama gitu. Nah, jadi kudu bisa ngebedakeun. Nah, di dieu nya tanikah itu urusan ibadah. Lamun urang teu bisa sorangan ya nikah, moal bisa sorangan, Pak. Teu asal aya wali anak aiki datang we ka gadis. Aya bapana Pak lah geus nikah we ayeuna jeung abdi. Dari isukeun mah bisi ku batur. Lebar. Ayo nikah di dinya ondang eta. Lain kitu nya. Aya urusan duniawi na kumaha urusan duniawi na. Ya, aya nikah nama ibadah, aya duniawina teknis na kan gitu. Nah, jadi jalma loba nu teu paham gitu kan. Jadi undang-undang itu selama tidak bertolak belakang dengan Al-Qur'an, urang wajib taat. Gitu. Dan ternyata benturan, Pak. Ya masalah kan. Nah, jadi ada teknis ibadahnya, ada teknis habluminanasnya. Teknisnya kumaha gitu. Diatur, nya daftar heula. Ya, ka lembaga nu resmi. Tong datang ka imana, masing eta panaib ge. Tong datang ka imana. Masing eta hakim ge tong datang ka imana rek cerai teh. Geus ka kantorna ka pengadilan. Gitu kan, da ka imana mah teu bener. Ya, di sidang di imah yeuh janda geulis. Teruskeun we geus cerai teh. Anteu meunang dalin imah malin pengadilan gitu. Masing zaman ega hakim gitu. Tadi dinya urusan manusia tapi ibadahnya. Nikah nama ibadah, cerai ge ada hubungan dengan ibadah. Kenapa? Sebab akibat cerai ada, yaitu masalah idah dan sebagainya. Gitu. Lanjutkan. Nah, jadi budaya jahiliyah yang dilaksanakan zaman dulu dan sisa-sisa ketika Rasulullah sudah jadi Rasul, kemudian belum ada wahyu, masih ada sisa-sisa. Makanya ayat ini turun. Ya. Itu kan wallahu alam, apa langsung pisah dengan tidak ada, nggak ada keterangan lagi di situ. Sama dengan ketika diharamkannya minuman keras, khamar. Kan bertahap. Terus sekaligusnya larangan minum khamar teh terus sekaligus bertahap. Gitu kan? Teknis kan katanya bertahap. Ketika orang tahu akibatnya, dampak dari minuman keras, maka orang tuh menyadari. Allah menurunkan ayat. Ya, gitu kan. Hurimat alaikum, diharamkan langsung. Setelah efek dari itu memang ada manfaatnya. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, tapi dosanya lebih besar daripada manfaat tadi. Aya manfaatna minuman keras teh. Cenah mata haneut kana badan. Mata krosa kana tenaga. Gitu kan. Urang badannya ada geus haneut di geus haneut di Ciamis mah komo kudu make kipas wae pan. Itu panas. Nah ini. Jadi sisa-sisa warisan zaman jahiliyah ketika zaman Rasulullah dihapus. Tidak ada lagi perbudakan, tidak ada lagi perempuan di bawah derajat laki-laki, artinya sejajar. Tapi hak dan kewajiban tetap itu mah. Sabda Al-Quran dikatakan, laisa zakaru kal unsa. Tidak sama laki dengan perempuan. Betul, hak ajasi mah sama. Tapi hak dan kewajiban mah tetap ada suami, ada istri. Kewajiban suami, kewajiban istri, hak suami, itu mah tidak bisa berubah. Sok pepohoan gaya undang-undangnya.
Popohoan enak, gender popohoan gitu nya. Yang sama, tak kita yang temenang ngomong kita yang ya. Maka nu kamari diproses undang-undang hukum pidana itu nggak tahu bagaimana hasilnya itu sekarang. Seperti antaranya gitu Pak, Bapak boga budak. Eta budak teh boga ka hiji lalaki, mun awe sabalikna laki boga ka awe. Tapi Bapak indung bapana teu setujuan. Eta budak bisa lapor ke polisi, Bapak bisa dihukum. Eta matak di demo teh. Gitu. Ini orang boga budak tong kawin jeung eta, da kawin teh kudu lihat kriteriana. Maksa we eta budak teh. Dilarang nepi ka pasya, laporkeun ke polisi. Bisa dihukum. Eta. Ya, matak urang kedah melek, Pak. Nya lamun enak usad Qur'an dibaca teh. Teu maca ayat kauniyah ya. Ayat kauniyah teh kan alam, fenomena alam, ya, kemudian makhluk Allah yang ada di sekitar kita, ya, kemudian ciptaan Allah yang ada di badan kita, dibaca. Ya, wa fi anfusikum apalah tubsirun, apakah tidak melihat dalam dirimu ada kekuasaan Allah? Gitu kan ya. Bah ini teh hasil kekuasaan Allah kita teh. Tuh. Ya jadi model tadi itu ditanya masalah gitu, itu apa lagi ningan. Padahal di dunia hirupnya di Indonesia mata kedah terang urang-urangnya karena undang-undang teh supaya tong katipu. Tong asal setuju we nya undang-undang teh kudu nama gitu. Saya nama wakil kita teh nanya ke masyarakat kumaha masyarakat dibere draftna ye masyarakat teh. Kedah nama kitu baca heula ku urang, dia telaah dibaca, dibulak dibalik. Ke diajukeun baru kudu nama kitu mekanismeuna nama. Tah masa reses teh nanya masyarakat kudu namanya. Masa reses datang ke masyarakat ieu dapil anu wakil anu datang ka ditu. Lain erek pemilu merean amplop 5.000, 10.000, 100.000 kan bukan gitu. Seharusnya begitu. Jadi kita teh masyarakat tahu, oh ini. Lain anu geus jadi undang-undang urang karek heuh. Ya siga jama dibangunkan tidur, karek ngeuh urang. Padahal itu sudah berjalan, dan dianggap 1 bulan tidak ada yang masalah, dianggap urang tahu. Ya, undang-undang mah kitu. 1 bulan diundangkan, udah melanggar. Sekarang nih, ya undang-undang lalu lintas elektronik lalu lintasnya itu kan teu apal urang keur nyupiran ngoprek HP ya tahu-tahu aya CCTV ditilang jadinya kita undang-undang kan betulak belakang enggak teu da bener zaman naik motor mah nya maca HP sering pasim kuring nya eta rek polisi rek naonnya pakai jaksa polisi rek hakim rek manusia rek rakyat rek ustaz rek kiai teu meunang pokona keur jalan mah tong make HP termasuk Gojek teu meunang eureun heula geus cilaka sim kuring sering berpapasan jeung orang itu di Bandung mah sim kuring rajin aja mah ya keur mah diudag buka pan hei eureun minggir rajin, keun bae dan teu salah urang. Dan nita aman, nita tertib. Gitu teu belakang jeung urang jeung Islam teu tertib tuh. Gitu. Jadi lamun aya undang-undang tong make HP ketika naik kendaraan, ketika nyupir, ketika nyetir, ketika bawa kendaraan teu bertolak belakang, sabab itu kemaslahatan umat jeung urang. Itu masih teh di Quran ge kan. Kan di Quran aya wala tufsidu fil ardi, jangan kamu merusak baik merusak diri atau merusak tatanan yang sudah ada. Begitu kan? Ya. Jadi kita teh perlu tahu undang-undang selain undang-undang Allah. Nepi ka mana undang-undang teh. Gitu. Supaya orang katipu. Ban ieu mantos diundangkeun urang karek ngeuh. Ya, teu apal. Nah, jadi ayat tentang tidak boleh nikah dengan mantan istri bapak mat
Satu ayat di situ dipisahkan dengan orang-orang yang tidak boleh ditikah. Ya. Di ayat 23 nah. Banyak ayat 23 mah. Ya. Ayat 23 mah ya. Satu ada karena nasab, karena keturunan tidak boleh nikah. Yang kedua karena persusuan tidak boleh nikah juga. Yang ketiga karena pernikahan musyawarah. Jadi bahas. Karena pernikahan teh contoh. Ya. Baik nikah jeung ieu sareng Siti Aisyah. Siti Aisyah kan boga adik Siti Jenab. Nya, contoh ya, engke dibahas kayak ge. Nah, ayeuna asalna nikah teh kan menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Ieu teh asalna mah haram KBG. Asal mah halal ditikah KBG. Ya, asalna mah bisa asalna haram, memang haram asal. Tapi boleh milih bapak teh bade ka Siti Aisyah, bade ka Siti Jenab. Boleh milih kan? Berarti ini masih halal dua-duanya. Tapi ketika Pak Ikin milih Siti Aisyah, ini jadi haram. Ditikah. Oh, lain kayak. Kamu kata mah. Oh. Tah, iya di Al-Qur'an wa antajma'u baina ukhtayain. Nikah ya ka dua istri anu adi lanceuk. Tadi nasusunan ayat 23 di ayat An-Nisa 23 itu di terakhir ya teh. Terakhirnya wa antajma'u baina ukhtayain teh. Jangan kamu nikah dengan dua istri yang akan beradik. Tuh. Diadakan di satu daerah ada. Simkuring apal jangan mana. Asalnya non muslim asup Islam. Tapi ternyata sudah Islam dia nggak mau ini ya. Dan nikah juga sudah Islam dia dua-duanya. Dah lebar cenah daripada ka batur eta aya istri nu kitu, Pak. Aya istri teh tadi tanya ngukut adikna dikuliahkeun, disekolahkeun saimah. Lalakina tahu-tahu padahal sarua eta saketurunannya. Siti Aisyah jeung Siti Jenab teh saketurunan bapana eta iduna eta. Rupana teh jauh beda. Tapi eta iblis datang ngagoda, Pak. Iblis mah kan ngagoda tuh, adek mana adek ipar mana itu geuning. Lebih kan tuh ngagoda setan. Akhirnya tergoda. Ceritanya pacaran. Tanpa semuanya si istrinya. Karena lama pacaran, akhirnya ketemu. Ketika ketemu oleh si kakaknya, bager teuing, soleh teuing, ngan kateuingan solehna. Ya soleh neng lah kawin bae, geus we kawin teh jeung adik kuring. Asal uing tong dicerai we. Nah, dikawin duanana. Eta mah solehna kaleuwihan lain soleh teuing. Ya, soehah eta mah. Soehah. Lain soleh. Dan nu soleh mah ngarti, moal daekeun ngizinkeun eta ajeun teuing pisah daripada ngizinkeun. Kan gitu. Ada Pak peristiwa yang begini, ada di daerah ada. Itu dua peristiwa, satu yang tadi ini, yang kedua bukan mu'alaf tapi dia Islam dari kecil. Adanya diurus. Ya, punya perusahaan kaya, akhirnya adiknya juga ditikah dua-duanya di situ, beda rumah. Nah, badai nurutan gitu. Bisi badai. Pan adina mah leuwih kena leuwih ieu beureunya leuwih ngora. Itu. Nah, eta mah da kan ngabedakeun mah iblis, Pak, nu ngabedakeun mah. Tah, kecuali maut. Atawa cerai. Aya maut mah mangga turun ka ranjang atau naik ka ranjang. Teu masalah, datos cerai. Ngan lamun istri bapak mah sok sanajan dicerai ku bapana teu meunang. Tetep eta mah. Ya. Istri mantan ayah mah teu meunang. Sok sanajan cerai. Lamun eta si istri teh geus digauli ku si bapak. Ngan lamun can digauli terus cerai, ya, memeh digauli tapi cerai, itu dibolehkan. Nah, eta ya.
Gitu. Ari turun ranjang mah benten boleh. Nya. Boleh. Ngan kitu we sering-sering ngadoanya. Urang kawin ka lanceukna maot. Boga adi awe kawin deui. Aya di daerah Pak yang gitu. Turun ka ranjang maot deui tah si adina teh. Boga adi kawin deui tah bika 3. Hebat kan? Ngadoa we yang kitu mah. Mun hayang kitu ngadoa we geus. Gitu. Nah gitu. Bedanya aya bekas ayah mah tidak boleh ditikah kalau sudah digauli oleh ayah. Tapi ke adik mah boleh asal udah putus pernikahan. Gitu. Makanya turun istilah turun ke ranjang. Tah, teu keuing eta teh. Engke aya di dieu. Aya di dieu ke. Di antara teh nu teu menang dikawin teh istri anak urang. Ya. Minantu eta aya di Quran ke ieu 2-3 ya. Minantu ya contoh aja nya untuk melengkapi supaya gambaran. Beda jadinya ai tadi mah kakak adik mah lamun sudah putus boleh di ini, tapi lamun istri bekas ayah mah walaupun sudah putus sudah digauli tidak boleh kecuali belum. Sekarang istri minantu orang temenang eta ge. Ya, temenang dikawin ku bapana. Minantu sabab anak kan ada riwayat nanti diterangkan di riwayat nanti di sini. Atau menang tagihannya. Sabab geus dianggap anak-anak kan maksudna ge. Ya. Ibu geus digauli, masa anak mari kawin deui. Teu aya eta mah turun ka ranjang kitu mah nya. Mun anak tere teu meunang eta ge sami. Nya. Anak tere tidak boleh ditikah. Sebab anak teu aya istilah indungna maot anak tere dikawin. Nah ini. Jadi 13 di 23. Maka engke bahan tanya. Bahan renungan di aos Pak Anissa 23. Anissa 23 di aos ke ayat 13 kelompok asa nama. Nya. Engke bahasan kanggo mingguan payun insyaallah. Ayat 13 kelompok tuh wa ansad mau baina uhtayain terakhir di akhir ayat. Jadi orang nyandung ka adir jeung lanceuk teu meunang paikin. Ajan teuing kata tangan nu deukeut we asalain dulur. Tuh. Daripada ka adik nyandungna. Sudah haram eta mah. Gitu. Nah, sebelum Islam mah pas sebelum Rasul lahir mah ada nu kitu mah geus komo nu kitu mah. Ya. Adi lanceuk dikawin ku eta. Bahkan bekas bapa oge diwariskeun ka anakna. Tapi lain nu ngandungna gitu. Ka anakna nganduka zaman jahiliyah aya teu ka anak nu kawin ka indung kandung gitu. Eta. Ya. Mata orang insyaallah diawas kayaknya di Anissa 23 kanggo bahan. Syukur aya petarosan ge tinggal nerangkeun we. Itu. Tajanten aya bapa mah mutlak. Sehingga ka anak tere mutlak. Kemenang orang kawin ka anak tere. Namanya itu. Aya naras ya, paikin di mana we paik? Mangga Ustaz Pak Aisyah. Baheula mah ayahnya kawin gantung teh kitu, nganduka praktekna sia kumaha tah? Praktekna siga kumaha kawin gantung teh baheula? Tos dia keadaan acan. Nah, ya teteh Pak terjadi ketika Undang-Undang 174 belum ada. Ketika dispensasi belum ada, nu saya macam kuring mah. Gitu. Satos lahir Undang-Undang 174, maka orang yang belum waktu nikah, pengen nikah, ajukan dispensasi. Tak aya nama, nu can 19 tahun ngajukan dispensasi mah kapungkur mah genep can 16 tahun mun istri ngajukeun dispensasi tina undang-undang 174 itu. Ngan memang undang-undang eta mah seueur Pak, kawin gantung baheula nganduka kumaha praktek dengan sim kuring sering nguping.
Geus lah bisi ku batur capan gitu di kampung banyak. Geus we diantankeun santi ayeuna lah geus. Nya seu sakola geus tamat ke ngahariji geus sakola. Ngaduka dia kada dukan teh teh. Ya. Mohon gitu. Nganduka dia kada duka henteu teh. Nganduka aku duka ngalamar rungkul. Makana ayeuna undang-undang ieu teh kan urang teh nya undang-undang teh gaduh urang teh. Jadi saeutik-saeutik nih syariat Islam teh masuk kadinya ka jalur formal. Itu matak ulah kieu ulah nyebutkeun cek agama masa. Da cek undang-undang ge sah nikah mah tadi ge asal seakidah, sesyariat. Cuman pasal 2 ayat 2 na wayana kudu dicatatkeun heula. Rek nikah teh daftar heula. Kapan daftarna? Lain ka Pak Ustad. Tapi ka KUA. 10 hari sebelum nikah kan diadakeun penataran kan gitu. Diarahkeun. Diperiksa ieu teh gadis kene atawa janda, duda atau jejaka kan gitu. Teu ujug-ujug ayeuna urang jama aya unggah ka hiji awewe. Ya, peda geus 3 kali unggah ka dinya. Ditoong kuno hayangan ti dinya. Aya sifat iri. Bebeja ka baturna, aya lalaki tuh. Digerebeg, dikawinkan teu islami. Al-ajatun syaiton teh kan tergesa-gesa. Kan Islam mah dina Al-Qur'an ata'aruflah gitu. Eta teh Pak di daerah santri nu kitu asal teh asa terpelihara gitu lingkungan. Padahal ya. Eta ya tinggal daftarin ke kawan kan kawan gitu. Ya, aya nyebatkeun nikah deui, aya nyebatkeun teu kedah. Tergantung berapa bulan eta teh usia kehamilanana. Aya nu ngetang sebelum 185 berarti seberapa bulan? 6 bulannya gitu. Memeh 180 hari mah masih terhitung. Tapi ayeuna mah Pak ya ta eta meureun gedugan jeung urangnya gitu. Anak yang dilahirkan dalam pernikahan termasuk eta itu disebut anak. Tuh, tadi dinya gedugan jeung urang meureunnya jeung eta. Jangan gitu banyak Pak Guru. Mangga. Tangke ari dia. Ya, awas heula nya. Paman kaponakan eta. Teu kenging teh eta teh. Ya. Paman. Teu kenging. Ya. Da teu apalkeun ka wa meureun. Teu ditanya heula. Ya. Pan ka wa mah ditanya engke teh anak saya. Biasa ditanya daftar apa daftar. Kadang teu ditanya nepi ka status kitu. Komo ayeuna di surat nikah teu aya status janda jejaka dan hubungan enggak. Teu kenging ya paman keponakan. Da sifat anak ya teh. Ya. Tuh. Oke, orang bahas minggon insyaallah minggon payun nya. Mudah-mudahan orang tiasa tepang deui pasien kesempatan kesehatan Allah sehingga orang tiasa mengikuti teras ya hal-hal yang berkaitan dengan masalah nikah, rumah tangga dan perceraian. Cakap bae teh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana minal karam innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.